Bismillahirrahmanirrahim. Wa qawluhu min rahima. Wa qawluhu sareng ari dawuhan musannif min rahima, lafad min rahima. Ai bi kasril ha'i, eta ai bi kasril ha'i tegesna kalawan kasroh huruf ha'na rahima ba'da naqlihi dina sabada pindahna itu kasroh min fa'ila tina wazan fa'ila bi kasril aini kalawan kasroh ain fi'ilna ila fa'ula kana wazan fa'ula bidomiha kalawan domah ain fi'ilna au ba'da tanzilihi atawa dina sabada turuna itu fa'ula manzilata lazimi dina patempatan lazimi kira-kira manzilata lazimi dina tempat anu lazim. Bisi manzilatalami ya. Ayana manzilatalami fala yurodu atuhun tadi tolak naun ma perkara yukalu anu dibahasakan atau diomongkan itu ma kapayun pahilna naun inna sifata lafad inna sifata inna sifata saestuna sifat al musabahata anu musabahah nyaruaan teges nama sifat musabahah la tudu la tudu eta naon la tudu la tusogu duh seranya ya ketika aksara naon la tusogu eta tara disegat itu sifat musabahah minal muta'adi tina fi'il muta'adi wa rohima sarang ari rohima muta'adin etate muta'adi yukolu dibahasakan naun rohimakallahu lafad rohimakallahu di orang di ayah nih hadirin rohima kumullah ngan eta mah domirna jamak wa ba'duhum sareng ari sapalina ulama asbata eta netepkeun itu ba'duhum kaunu kaunahu kana buktina itu lafad rahima yustamalu eta sok dipake atau diamalkan itu rohimate laziman barina lazim madmumal aini adu didomahkan ain fi'ilna payukolu maka dibahasakan naun rohuma lafad rohuma kahasuna tebeda sepertikan lapad hasuna hasuna te sulasi mujarod bab kalima wazan fa'ula mausun hasuna hasuna yahsunu wa masdaruhu jeung ari masdarna itu rahuma ar-ruhmu eta lafad ruhmun ruhman berarti masdarnya kal husni sapertikeun masdarna lafad husnun husnan hasuna yahsunu husnan rahuma yarhumu ruhman tak gitu. Wa minhu sareng eta tetep dina itu ruhmun atau ruhman teh ya. Qauluhu ta'ala ari aya dawuhan Allah ta'ala. Lafad wa aqraba ruhma. Lafad wa aqraba ruhma. Fa'ala hadzal fa'ala hadza maka netepan kana ye naon kana ye masalah atau kana ye ayat karena ia lafad lahajata te ayat pangabutuh eta tetap litanzili karena nurunkan tadi tina muta'adi karena lazim wanakli sarang mindahkan almaria ini anu ngaliwat duhanana
Qauluhu warrahmanu ablagu minar rahimi. Qauluhu aridauhan musannif warrahmanu ablagu minar rahimi. Lafad warrahmanu warrahmani idioma euy. Warrahmanunya warrahmanu ablagu minar rahimi. Istinapun etate istinap nyamimitian bayaniun anu bangsa bayani disebut istinap bayani nyamimitian obor wakiun anu tumiba fi jawabi sualin muqaddarin dina ngajawab atawa dina ngajawab pertanyaan anu muqaddar anu dikira-kirakan. Naon kitu takdirna? Takdiruhu ari takdirna itu soal eta lima kudimar rahmanu ala rahimi. Tah. Lima karena naon atawa kunaon kudima diheulakeun naon ar-rahmanu lafad ar-rah manu ala rahimi mandarikeun lafad Ar-Rahim. Tah jawabanna teh Warrahmanu ablahu minar rahimi. Jadi wauna teh wau istinab bayan. Masyhur di kalangan pelajar mana. Wa mana kaunihi sareng ari mana kabuktianna itu Rahman ablahu eta leuwih. Bang. Leuwih balago. Tuluy ana madluluhu saestuna maknana itu Rahman a'zamu eta leuwih agung ku aziyadu jeung leuwih tambah min madluli rahimi tinimang makna rahim wa huwa jeung ari itu Rahman teh makhudun eta anu dicokot minal mubalaghati tina mubalago la minal minal mubalagoti bisa riatnya dua nana mubalago minal mubalagoti tina mubalago la minal mubalagoti lain tina mubalago tak gitu beda panjang gua liannaha karena saestuna itu mubalago la yusopo eta henteu disipatan naun biha itu mubalago teh mubalago ulah diharep weina ibul fa'ilna la yusopo eta tara disipatan biha kalawan itu mubalago naun al mufradu mufrad wa qawluhu li anna ziyadatal bina'i cekap wallahu a'lam bisawab.